warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam wabarakatuh. Jawab salamnya belum menunjukkan kekompakan. Padahal salam bukan sekedar basa-basi. Salam bukan sekedar pembuka cerita pemanis kata. Tapi salam merupakan bagian dari rangkaian keimanan. Sebagaimana yang Rasul katakan, imanuna bid'un wa sab'una suhbatan. Iman kita terdiri dari 77 cabang iman. Fa'afdaluha qawlu la ilaha illallah. Seabdol-abdolnya cabang iman adalah ucapan la ilaha illallah, yang dengan kalimah itu kita ingin hidup, yang dengan kalimah itu kita ingin mati, dan dengan kalimat itu pula lah kita ingin dibangkitkan dari kubur. Kalimatun haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa biha nub'as. Oleh karena itu saya akan ulangi sekali lagi. Mudah-mudahan yang jawab salam loba duit na amin. Amin. Wih, gening harus kena duit mah. Noloba hutang mudah-mudahan lunas hutang na amin. Amin. Nopang haresan panggedian hutang na pasti. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi amarona bil ittihadi wa i'tisami bihablillahil matin. Ashhadu an la ilaha illallah. Iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala habibi rabbil alamin sayyidina wa maulana Muhammadin Sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahlil baitihi ajmain. Amma ba'du, fa ya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqad azza min qailin fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi falyafrahu. Wa qala aidan fi ayatin ukhra. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah al-ayat. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq. Shadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim. Wa nahnu ala dzalika minas syahidin was-sakirin biqalbin salim walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratal mukarramin far'alimil ulama wal asatid. Tokoh masyarakat, tokoh agama, pini sepuh rauh kasepuhan. Anu kusim kuring dipika hormat mugia para sepuh, para kiai urang sadaya sing dipasihan ka istiqomahan. Amin. Segenap aparatur pemerintahan sipil militer manawi aya di Bapak Kades, Sekdes, RT, RW, Miwah, BPD dan unsur kepemudaan. Anu sami kusim kuring dipika hormat mugia para pamimpin urang sing dijantankeun pamimpin yang bisa menciptakan adil dalam kemakmuran, makmur dalam keadilan. Amin. Bil khusus segenap panitia penyelenggara dan para donatur yang telah berjibaku banting tulang, peras keringat, korbankan tahta, korbankan harta dan waktunya demi sukses dan terselenggaranya acara ini. Mudah-mudahan Allah berikan balasan yang berlipat ganda.
Jamaah pengajian, ibu-ibu, bapak-bapak, adik-adik, remaja putra, remaja putri, karyawan, karyawati, santriawan, santriawati yang sama hadir, juga yang saya cintai. Tak lupa muratibil acara yang telah memberikan dispensasi sekedar keleluangan waktu kasimguri. Bikin ala kadar cumarios nerangkan untayan butiran kata-kata mutiara rangkaian kalimah hikmah anu mungkin ayat tali temali atanapi hubungan sareng peringatan Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi terlebih dulu sok inggis kubisi rempan kusugan bilih bisi nanging pasti ayat caret basa tamplok bacot ucapan simkuring tengenah kana manah ninggung kana nu nangtung ngabetri kanu kercali ngabentar kanu di luar ngagebuk kanu keur nangkup nyepak kanu keur ngadangkak hapunten sateacana aya nu ngadangkakna aya mipit widi ka kiai nu pinuh ku ilmu pangarti neda doa ka ulama nu pinuh ku pangabisa tawakuf ka para guru nuluhung ku ilmu panemusim kuring al fakir di kampung Jawa sateacan ngaimplementasikeun sareng ngaintonasikeun rasa tasakur nu kaluar tina hate sanubari bahkan kaluar tina pangjero-jerona ati nu ngabatatai mapai-mapai urat milipir-milipir mapai-mapai getih kaungkap kalimah thayyibah alhamdulillah. Lamun dikaji jeung diuji tina kalimat alhamdulillah bakal timbul puji nu opat. Puji kodim alal kodim, kodim alal hadis, hadis alal kodim, hadis alal hadis eta sadaya kamilik ka Allah subhanahu wa ta'ala. Pantas parigel sebagai hamba nu rumasa hirup di satangkaraking jagat satung tebing langit. Manjatkeun puji ka Gusti nu Maha Suci Rabbul Izzati wal Jalali. Manjatkeun puja ka Gusti Allah nu Maha Kawasa Azza wa Jalla. Puja dipuji nu kaluar tina hate caang narawangan es kuning teginding sindang siloka nu hadir molohok teu ngartieun. Salawat beriring salam semoga dan senantiasa terlimpah dan tercurah keharibaan baginda alam, insan kamil manusia super power best of the best, the best of the best, the one of the ranking in the world. Ngerti bu? Pamantena ya pamantena ngerti. Ngerti los, nu penting keren beuting ilah. Ka keluargana ka para sahabat na tahilap ka urang salaya selaku umatna amin ya Allah ya Rabbal. Jamaah yang dimuliakan Allah pencinta maulid, malam ini saya bangga dan bahagia bisa bersilaturahim jeung masyarakat Rika Residen 3 dalam rangka takdiman wa takriman, memuliakan dan mengagungkan sekaligus gembira akan kehadiran Rasulullah SAW dengan cara memperingati peringatan maulid dengan tema Maulid Nabi Muhammad SAW tahun 1443H strip 2021M Musola An-Nur Perumahan Rika Residen 3 Kadulogak Menes. Open penceramah Ustadz Adek Kampung Sawah Menes, Qori Ustadz Ahmad Hajami Taktakan Serang dengan memperingati Maulid Nabi Muhammad SAW. Mari kita tauladani akhlak Rasulullah dan menjaga akidah serta uhuwah Islamiyah. Menes 6 November 2021. Biasa nama di aya fotoan di tapi memang simkuring mah eta lamun caramah di penta foto taradae. Sebab nan khawatir eta di foto ge foto penceramah keur muludan doang. Beres muludan pakai tutup kandang koto. Bahkan kadang-kadang lamun ka kidul mah dipake ampar ngagebot. Donget kiai digebugan. Jadi mata simkuring mah taradaek dipoto. Sebab sieun anggeusna kayak untungna teh endah. Bahkan paling parah biasana baliho kiai dipakai tutup paranti dicai teh ya. Kamar mandi banget kiai di bujuburan. Jamaah yang dimuliakan Allah, tadi parantos disebutkan di Kampung Sawah mungkin ada yang kenal muka, tapi tak kenal rumah mungkin. Tapi alangkah indahnya kalau saya ta'aruf memperkenalkan diri untuk lebih jelasnya. Nami simkuring Ahmad Zuwaini, panggilan Ustadz Ade, pamirada katabi panggilan Ustadz Uje. Maksudnya Ustadz Zuwaini. Linggihna di Kampung Sawah, rompokna di mana Ustadz? Bilih bisi.
aya urang rika residen nuju ke kampung sawah palai terang rompok simkuring 100 meter di pengker terminal, cari rumah yang pakai keramik Itali. Di pinggirna aya gerasi dieusian ku mobil carry belian tahun 2000 hiji jeung motor Suzuki. Ulah salah, eta imah Haji Hasni tetangga abdi, lain imah aing kamari. Bisa wae. Imah aing mah di diskotik di sisi kota saeutik deket sawah. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Peringatan Maulid, bila kita buka lembaran sejarah, ada dua versi. Versi pertama seperti yang diceritakan dalam kitab Is'adur Rafiq Salah Sulam Taufik. Pertama kali diadakan oleh raja di Irbil Irak yang bernama Malik Mudoffar. Ada versi kedua, peringatan perayaan Maulid pertama diadakan oleh Silahuddin Al-Ayyubi untuk membangkitkan semangat umat setelah kalah dalam perang salib. Itu versi kedua. Sehingga ketika diadakan Maulid diadakan lomba karya ilmiah. Tampillah seorang ulama muda dengan kitabnya Kitab Berjanji. Itulah kitab yang dihasilkan pada peringatan Maulid pertama. Nusok dibaca ku ibu-ibu menceritakan tarikh sejarah kehidupan Rasul, dibaca raramean yang sok teu nyaho kana makna nama. Wacana mah rame pakereng-kereng. Barang ditanyanan artina wallahu a'lam aing teu nyaho. Tapi intinya di dalam kitab itu menceritakan kemuliaan tarikh riwayat hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kita harus mengadakan Maulid? Jawabannya, qul babi fadlillahi wa bi rahmatihi falyafrahu. Dengan fadl Allah dan dengan rahmat Allah kamu harus merasa senang. Kedatangan Rasul merupakan fadl, kedatangan Rasul merupakan rahmat dari Allah kepada kita semua, sehingga pantas kita sebagai umatnya untuk merasa gembira dengan kehadiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab pada intinya nungaran Maulid, nungalan Rajab, nungaran nuzulul Quran, eusi nama pengajian. Betul? Pengajian eusi nama. Sedangkan pernah dikatakan setiap pengajian jangankan di akhirat, di dunia kita sudah dapat keuntungan, Bu. Satu keuntungan pengajian, dapat keuntungan doa. Di awal nanti di awal dibacakan Fatihah, di akhir ada juga Fatihah. Keuntungan pertama doa. Sedangkan kita tahu doa silahul mukmin, doa itu senjatanya orang mukmin. Punten malah sakuari mah eta aya jalmi nu hirup ku doa. Sim kuring sada dinten di kampung sawah sapeti apa tuh Makassar Madinah tiap hari. Pasar kaimah ke pasar kaimah maksudna. Sok aya nu dongkap ka rompok, Ustaz. Bil barakah cenah nyohonkeun caina momo cai. Sok di bismillah ditiup di bawah. Aya deui nu sok eta kadang-kadang Ustaz yang hatur lumayan mere duit aya nu 100.000 aya nu 50.000. Eta simkuring mikir ciduh aing 100.000 komo lamun direuhakan ku aing caina 500.000 eta merena. Tuh kiai mah. Bener. Kitu Ustaz mah Bu. Jadi jangan malu kalau anak jadi ustaz, jangan malu. Malah kuari mah punten. Ustaz tuh kehidupannya masya Allah ngareureunahun. Kiai teh hirupna ngeunaheun, ekonomi na mapan, kiai kuari bahkan kuari rata-rata pamajikan kiai galeulis. Galeulis pamajikan kiai mah Bu. Aya nu duang listrik 100 watt. Muncar geulis. Ayo ngomong pancina di ustad di kami mah pamajikan goreng nasi sih eta mau ke pamajikan goreng. Tuh, satu dapat keuntungan doa. Yang kedua, ketika diadakan pengajian irit. Kenapa saya bilang irit? Bandingkan jeung organ tunggil. Organ tunggil manu nyanyi tilu kudu berdahar kabeh. Ieu mah ustad bari hiji ustad da bari can dibere dahar kurang dieu. Nya dibere daharnya moal ieu. Yang biasanya sim kuring teh ibah teh lain lagi ka panitia teu kudu disadiakeun bohong. Ngan biasanya sim kuring lamun geus make sorban kieu ditanya ku istri, bade ka mana? Barek kanu muludan. Tuang heulan moal rek di ditu bae tuangna.
Barang datang ka dia cek urang reka residen Ustad ade mah deket di kampung sawah ulah dibere dahar. Untung aing di imah henteu di dieu henteu. Aya bejana pendai balik dakwah meuli kejo goreng di alun-alun. Irit yang kedua. Yang ketiga, di pengajian akan banyak pengetahuan. Bukankah kita tidak cukup hanya beramal tanpa berpengetahuan? Ilmu beramal tanpa ilmu mardudatun latuk balu, akan ditolak amalnya. Berilmu tanpa amal mu'adzabun qabla ubadil wasan, akan disiksa oleh Allah terlebih dulu daripada orang-orang yang menyembah berhala. Artinya amal dan ilmu harus seiring sejalan, tidak dapat dipisahkan. Maka inilah salah satu sarana untuk mendapatkan pengetahuan. Saya punya cerita. Dulu katanya di Medan orang beramal tapi tidak berilmu. Satu ketika adzan waktu sholat maghrib. Begitu waktu sholat maghrib berkumandang turun hujan. Kebetulan karena ayah hiji jalma. Ditunggu 15 menit tidak datang jamaah. Akhirnya tuh orang yang ada masuk ke pengimaman rek sholat. Dipikir sudah 15 menit di tangguhan datang mau berjamaah. Dasar kemungkinan kuburan sama masjidnya dekat kuburan. Makin sieun kan awah hujan, mana poek, sorangan bae di jero masjid masuk ke pengimaman. Salat. Sholli farul maghrib. Allahu akbar. Tiba-tiba ada pemuda masuk. Beramal tapi tidak berilmu. Cuma sebentar dia tahu. Pokoknya malamun berjamaah barisan nu paling utama di sebelah kanan. Asup. Lain cicing diburi imam, cicing di ditu. Karena punya keyakinan yang paling abdol itu di sebelah kanan. Padahal dalam aturan ketika berjamaah berdua maka harus berdiri di belakang imam. Karena kurang ilmu cicing di ditu. Teketak tekanyawan ku imam. Begitu imam waladhdallin amin. Imam mulai bertanya sahanu amin. Aing tadi salat sorangan bae. Mulai rasa takut menyelimuti. Begitu baca surat Al-Ikhlas ruku Allahu Akbar. Dibuka samping nanti. Dibuka ditengok. Mana sorana aya jelemana. Pan moal kadele di ujung itu. Barang di deuleu ieu mah ti kuburan, budang bareng. Lompat aja sieun. Aya sora rupa cek manehanana. Tuh itulah kalau beramal tanpa ilmu. Ada lagi cerita ketika di Lampung, maaf. Lampung tahun 80-an kan itu, setiap ada orang Pandeglang ke Lampung pasti dianggap ustad, ibu. Pasti dianggap ustad. Alhamdulillah saya sudah beberapa kali ke daerah Lampung. Ketika itu ada pembangunan masjid. Kebetulan masjid dibangun, jamaahnya banyak, tapi tidak ada yang mau jadi imam. Akhirnya orang kaya punya siasat. Siapa yang mampu memimpin ini masjid, aku akan nikahkan dengan putriku. Maklum orang kaya. Rame nu gilir. Termasuk orang di urang aya make kepang mau kitab, mau liwat terus-terusan ka imah. Cek orang kaya minta pimpinan tuun. Mawa kitab make kepang. Iya ya bisa ngabangun masjid mah. Singkat cerita dikawinkan. Perkawinannya meriah karena perkawinan anak orang kaya. Begitu beres pernikahan kebetulan ada orang yang meninggal. Karena dianggap ustadz dia dihadapan untuk jadi pimpinan sholat mayit. Begitu ngahadeupan mayit mikir manehanana kumaha ieu sholat mayit tuh. Karena bodoh. Kumaha ieu sholat mayit. Cek jamaah diburi, dia memeh di solatan mayit mah kudu dipikiran heula, ulah langsung di solatan. Padahal si eta memikiran kumaha salat mayit. Timbul cek mana nyolat mayit beureun sarua bae jeung salat biasa. Cek pikiran anak karena bodoh. Allahu Akbar, maca bismillah ruku sujud. Jamaah mulai bingung diburi. Karena manggil salat mayit make ruku. Cicing dia kiai ti Banten. Cek belah itu dia sholat ngomong, atal dia sholat ngomong mah. Cek ujung belah itu untung aing teu ngomong. Padahal kabeh sama-sama ngomong, kali bodoh. Begitu beres assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah.
Mulai ditanya ku mitoha, ujang sepengetahuan bapak manu namina salat maid mata nganggo sujud tarang nganggo ruku. Jawabna, abah lain deui. Ieu mah nu paehna jawara loba dosana bah. Jadi nu loba dosana mah eta nyolatkeun kudu make sujud kudu make ruku supaya dihampura dosana bah. Cek mitoha alhamdulillah nambahan ilmu. Horengan nyolatkeun nu loba dosana mah kudu make sujud kudu make ruku. Tuh, apa hikmah dari cerita ini? Janganlah mengangkat pemimpin bodoh. Ketika kita mengangkat pemimpin bodoh, dolun modilun, sesat dan menyesatkan. Ai, anu kajadian baheula nyolatkeun maid make sujud make ruku kamari diturutan ku corona teh. Viral di media sosial. Aya jelema nyolatkeun maid make sujud make ruku. Ternyata meureun loba heneh nu bodoh kuari ge. Tuh, lamun bodoh. Karena sudah dianggap ngerti ketika Jumat didirikan dia kembali dihadapkan ke depan untuk memimpin. Pertama dikasih khotbah. Ketika lihat pengkhotbahan dia menangis. Nyekel buku khotbah menangis terseduh-seduh. Naon menangisna? Merasa malu, izin, nyesel, kunaon teu belajar baca khotbah. Khotbah dicekel bari ceurik ceuk jamaah, meureun eta khotbah nyaritakeun neraka. Ja ceurik nu khotbahna ge. Padahal si eta mah ceurik mikiran baca khotbah. Karena malu, menyesal bercampur dalam dirinya, lumpat keluar ibu. Lumpat ja izin lumpat, neuleuh khotib lumpat keluar jamaah lumpat kabeh. Ningali pemimpin lumpat atuh lumpat rakyat ge. Begitu lumpat gubrak masjid rubuh. Masjidna kolong nu lumpat ratusan jelema rubuh masjid. Barang datang di luar kumang ngomongna bener orang Banten mah weruh sedurung winara. Tahu sebelum terjadi horengan masjid rek rubuh cenah lumpat nama. Padahal masih tetap balik deh jadi supna balik. Itu apa? Artinya beribadah tidak cukup dengan daek, ibadah tercukup ku semangat, ibadah kudu dibarengan ku ilmu. Maka tadi punten pengajian. Ibu ngaji mah banyak keutamaannya. Bahkan Allah paling innalillahi sayaratum minal malaikah. Allah mempunyai malaikat yang bertugas di atas bumi, dia akan berputar mencari majlis-majlis zikir. Mencari majlis zikir, ketika diketemukan majlis zikir, maka malaikat memanggil temannya, ta'al, kadieu. Ila bagikum ya nuku anjeun keur diteangan majlis zikir. Naon rupa majlis zikir? Dijelaskan ku Imam A'tha, termasuk pengertian majlis zikir adalah tempat pengajian. Tempat dikatakan nu halal adalah halal, nu haram adalah haram, dikategorikan majlis zikir. Begitu lihat pengajian seperti ini, insya Allah malaikat akan turun di tempat ini. Barang cek malaikat begitu menghadiri pengajian hadir, beres pengajian kembali malaikat kembali ke Allah, ditaros ku Allah. Ya malaikati, hai malaikat keur naon urang rika residen tilu. Cek malaikat keur ngaji Gusti. Keur memperingati ramuludan Gusti, hayang naon? Hayang ka sorga. Bener ibu hayang ka sorga, hayang. Hayang ka sorga, terang syarat asup sorga terang. Kudu paeh heulan. Atuh rek kumaha ka asup sorga teu paeh heulan mah urang mah. Ari ka sorga hayang paeh endung ieu. Hayang ka sorga Gusti. Sieun kana naon? Sieun kana neraka Gusti. Naon pernah neuleuh urang rika residen kana sorga? Naon pernah neuleuh urang rika residen kana neraka? Can pernah cek malaikat Gusti. Semang teuing lamun pernah neuleuh mah ya malaikati ushidukum inni qad ghafartu lakum. Saksikan olehmu malaikat, aku ampuni orang-orang yang ngaji. Tuh. Insya Allah pertama keuntungan nu ngaji mah dihampura ku Allah Subhanahu wa taala. Dihampura ibu. Tapi malaikat protes, Gusti tapi eta nu ngaji nah Gusti ada yang punya tujuan lain. Ngaji na Gusti lain hayang nanaun. Aya nu hayang dahar bae Gusti ngajina. Gusti ngajina aya nu barang dahar bae Gusti. Ngajina aya nu ngomean HP bae Gusti. Aya nu diukna usek-usekan bae Gusti. Usek-usekan baik.
Cek ibu-ibu ngomong Ustad sing siremen usak-usakan tapi jujur apunten sim kuring ibu di Desa Menes dan Purwaraja ngajar di 14 majelis taklim 14 sim kuring ayeuna eta memang ibu-ibu mah pangajiana lamun Ustad can datang mah serius maca salawatan segala macem tapi begitu Ustad diuk nerangkeun rukun wudu umpama manehna masih dikeun harga beas di ditu masih dikeun harga endog nu naik harga minyak cenah naik kuarima teh kamari mah cenah 12.000 kuarima 20.000 harga bawang diomongkeun bari eta diukna usak-usakan bae tapi sim kuring mah resep lamun ngaji usak-usakan resep sim kuring lamun jamaah pengajian teu dek cicing resep berarti nandakeun nu ngajina hirup daripada begitu datang ngaji duksep teu usik teu malik teu hayang aing eta mah nu kitu lamun teu paeh molor. Pajar teh kupu-kupu muntir horengan si rama-rama. Pajar teh ngahluk dikir horengan ngacah kemana-mana sih. Gitu. Teruskan. Moal capek. Waktu moal diuk baringan nyoh-nyoh. Ulama diuk baringan nyeh-nyeh. Yang dia memang nu capek mah biasanya nu di luhur. Nu hendak matara capek ibu. Nu capek mah nu di luhur. Beda nu di luhur mah capekna. Naik turun pan nu di luhur mah. Pan diuk deui ge nangtung deui pan capek eta. Urang ge biasa nari ka residen ngaji na sabaraha jam punten. 2 jam. 2 jam 3 jam berarti alhamdulillah urang rika residen lamun sok ngaji na 3 jam pengakuana berarti urang rika residen resep kana ngabohong. Di mana yang ngaji 3 jam? Abdi mah apal kan nu ngaji mah ibu nu tilok ngaji mah make tiung lagi miring. Udah dihadekeun ka nyahoan. Waduh, gawat. Teruskan. Aduh, tacana naon ieu? Tacan muludan tacan ieu mah. Tapi ngomong geus setengah jam, atuh teuing jam-jam kula. Di deuleu ku kula teteh mah halimu bae. Tuh, karek ngomongkeun ngaji. Alhamdulillah. Tapi cek Allah, apapun motivasinya, setiap orang duduk di pengajian dia berada di rahmat Allah. Apapun itu tujuan arek ngaji politik apapun, yang penting ketika dia duduk di pengajian, insya Allah dia sedang berada di rahmat Allah. Amin ya Allah ya Rabbal. Karena gitu tak keuntungan pengajian. Keempat keuntungan pengajian tidak pernah timbul keributan. Diberitakan di media massa cetak dan elektronik. Ketika diadakan hiburan tidak sedikit yang berakhir dengan kericuhan bahkan kasus pembunuhan. Atau rek kumaha teu haliwuna ibu organ tunggir mah lamun makin penting laguna makin panas goyangan makin erotis akhirnya pemuda naik ka luhur panggung masinikeun bujur artis tapi belum pernah saya ngajar di 14 majelis taklim can pernah timbul keributan jamaah pengajian masinikeun bujur ustaz can pernah. Sugan aya bujur ustaz dipasinikeun di dieu can pernah alhamdulillah. Tenang-tenang bae jemaah pengajian mah. Belum lagi ditambah masyaallah pakaianna sakieu. Eta pakaian pendek nyiksa ka ustad. Ustad mah paneta lamun naik angkot kabeneran kalabuan naik angkot di hareupeun anu kitu pusing aing mah. Di deuleu ku aing haram teu di deuleu barang bagus. Kitu doang. Akhirnya sim kuring teh sok ingat ka dosa peureum. Cangkeul beuntak peureum beuntak akhirna. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kita mengadakan peringatan Maulid demi memuliakan dan mengagungkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa Rasul harus diagungkan? Kenapa Rasul harus dimuliakan? Karena memang Rasul manusia mulia, Rasul manusia agung yang dimuliakan dan diagungkan oleh Yang Maha Mulia. Jelma moal digelis-gelis lamun teu geulis, jelma moal digoreng-goreng lamun teu digoreng. Jadi Rasul manusia mulia yang memang pantas untuk kita muliakan. Bahkan Allah memberikan hadiah karena kita bernabikan nabi yang mulia, umat nage dimuliakan ku Allah. Innallaha akrama hadhil ummah bi khamsi karamatin.
Sesungguhnya Allah memuliakan umat Rasul dengan 5 kemuliaan. Pertama, kemuliaan pertama umat Rasul, khalaqahumud du'afa. Kita dibikin oleh Allah umat Rasul, dijieun ku Allah dina kaden tenaganya tidak terlalu besar. Beda jeung umat-umat kapungkur. Lihat sejarah, buka sejarah kaum Ad jeung kaum Samud bararadas kuat tanagana nyieun imah geh datang ke gunung dibobok. Tapi urang mah didamel ku Allah lemah, tenaganya tidak sebesar umat-umat yang terdahulu. Apa tujuannya Allah membuat kita tidak sekuat umat terdahulu? Li alai urang teh tujuanna supaya teu sombong. Tuh. Jadi orang dibikin ku Allah terkuat sakumah kekuatan umat terdahulu supaya orang berpikir jangan sombong. Sebab sungguh tidak ada dalam sejarah peradaban manusia orang berhasil dalam kesombongan. Itu ya ibu. Sombong biasa timbul dari harta dan kekayaan. Sombong timbul dari pangkat dan jabatan. Sombong timbul dari pengetahuan. Inilah sumber kesombongan. Anu sombong dengan ilmunya merasa paling pintar dicontohan ku Allah saha iblis. Diceritakan di kitab Sirajul Talibin Sarah Minhajul Abidin, iblis sebelum terusir dari surganya Allah adalah makhluk pintar. Dia ahli ibadah di 7 lapis langit, dia punya gelar. Tapi kesombongan menghantarkan dia pada kehinaan. Sungguh tidak ada yang sombong berhasil dalam hidupnya. Ku ilmu, padahal lamun kita berpikir jernih, apa yang mau kita sombongkan? Pikiran. Kekayaan tidak menjamin, pangkat dan jabatan tidak menjamin. Sebabkan awal hunut matun, awalnya kita hanya setetes air yang hina. Urang teh ibu bahan jelma teh eleh ku bahan kotok. Bahan kotok malamun kotok negeri sakilo 20.000, eceran di kampung 2.000, kotok kampung 2.500 sampai 3.000. Bahan kotok laku dibawa ke pasar dijual. Coba bahan jelma bawa ke pasar. Pasar meres akhirnya ngajual bahan jelma aya nu meuli moal. Moal aya. Doang na eleh pan ku bahan kotok deh. Akhiru hujifatun, akhirnya kita hanya akan jadi bangkai. Jadi bangkai, bahkan bangkainya pun kadang-kadang lamun di pikiran doang eleh ku bangkai kokopong. Bangkai kokopong mah dirapihan di dapur bisi kumeong diteundeun dirapih. Ai bangkai jelema kuat diteundeun lagi jauh di leuweung. Sugan aya urang dipaeheun salaki aing mah heman hayang di kamar bae salakina moal aya. Diteundeun di kuburan. Geus di kuburan mah status sosial tidak ada ibu. Sama ustad, kiai, rakyat, aparat, pejabat, sarua geus di kuburan mah. Sugan cenah ieu mah kiai lobangna kuburan ada jero henteu. Ieu mah cenah bapak lurah dak kuburan kudu lada lebar henteu. Si ieu mah teu lulus SD acan kuburna ulah jero-jero. Tonjolkeun sukuna sabeulah henteu. Kuburan mah tidak dibatasi dengan status sosial. Hanya 2 tempat di muka bumi yang tidak ditentukan status sosial. 1 kuburan, 2 masjid dan musola. Siapapun yang duluan datang dia di depan. Sugan ilmu ulah dia ulah. Bahkan kan di sholat berjamaah tidak dihilangkan tuh pangkat dan jabatan. Lamun jadi imam kajian teh lulusan SD, sarjana diburi kudu ngamum. Ulah mentang-mentang ge endung aing saya tambah imam tuh lulus SD, aing mah sarna aja aing mandung tuh teu bisa. Sama. 1 sombong biasanya karena apa? Nu kadua, kesombongan biasanya dari pangkat dan jabatan. Merasa dia punya jabatan semena-mena bertindaknya. Ingat, jabatan hanya titipan. Engkau pensiun, engkau meninggal, jabatanmu engkau tanggalkan. Anu katilu sumber kesombongan kekayaan. Nu sombong dengan pangkat dan jabatan dicontohan ku Allah Fir'aun. Habis ditelan laut merah. Nu sombong dengan kekayaan dicontohan Korun, habis ditelan bumi. Maka seharusnya wajar bila kita berkaca dan berguru ke tukang parkir ibu. Dulu tukang parkir, mobil naloba, motor naloba, tukang parkir tidak pernah sombong. Sugan ayat tukang parkir sombong enggak. Mobil naloba, motor napat nalayah, tukang parkir tidak pernah merasa sombong. Apa? Titipan. Kita pun kan titipan.
Harta itu sebenarnya bukan hak milik tapi hak guna pakai. Rek harta, rek jabatan, bahkan kecantikan dan kegantengan pun itu hanya titipan. Gelis ge ibu ngan keur umur 17 sampai 30 tahunan, geus 50 tahun mau nu gelis. Baheula jadi kembang desa atuh geus kolot mah jadi kembang buruk. Kembang buruk atuh geus kolot. Lek nanu dibanggakeun, gelis bakal goreng. Mantak ke pemuda lamun rek kawin ulah meneangan nu gelis. Nu gelis mah bakal goreng, mending kawin mah jeung nu goreng. Teu goreng teu robah deui. Cenah kurang goreng mah, ki baheula ge mah goreng. Tapi nu gelis mah apa? Kauntunganna hiji nu goreng mah tilok robah deui. Nu kadua ninggalkeun pamajikan goreng mah tenang hate. Kesieun anu maling. Titipan semua ibu. Awas, hak guna pakai sebenarnya mah. Atuh geus cenah ustad. Geulis ke keur ngora eta ge lamun boga modal. Pan kuari mah make segala macam teh beungeut supaya geulis. Aya nu make krim malam, krim siang. Segala macam tabir surya dipake. Kurang perawatan meuli Wardah. Kurang Ayu Lauren, kurang perawatan kaditu tuh ka Paneglang teh. Ka Bugenpil. Krim malamna 75.000. Krim siangna 80.000. Peselna 350.000. Beli satu set 1,5 juta. Ustadz nyaho atuh aing boga pamajikan. Atuh sarua Pak. Kunaon ari banget di casing di bagus tuh semua hanya titipan. Yang kedua, kita dimuliakan khalaqahumus sighara. Kita mah dijieuna ibu leutik. Umat Rasul tuh kecil bila dibandingkan dengan umat-umat lain. Apa tujuannya? Tujuannya agar tidak terlalu besar resiko hidup. Kita berkaca, konon kabarnya Nabi Allah Adam tingginya 300 hasta. 300 satu hasta 40 cm. Berarti sekitar 12 meteran. Tinggi besar menjulang. Bayangkan ki lamun boga anak 12 tingginya 12 meter. Wah cukup sakarung ngejona ge. Jangkung tinggi besar Nabi Allah Adam. Awas kan ulah ditanyakan barang nak teu dicaritakeun dina kitab Nabi. Ibu mah sok kepo. Aing mah kebayang cedok cuma jangkung gede gitu. Carita teu dicaritakeun barang nama ulah. Allah tahu dengan ilmunya masa akan makin banyak, resiko hidup tentu kalau terlalu besar. Anu katilu kita dimuliakan, dijadikan fakir. Umat Muhammad bagaimanapun kayanya umat sekarang tidak akan melebihi kekayaan Korun. Dalam sejarah diceritakan kekayaan Korun gembokna bae 4 goroban. Gembokna eta Bu. Kabayang kurang lobana teh pakaya. Tuh, kekayaannya tidak akan berbanding dengan umat-umat terdahulu. Kenapa Allah ciptakan umat Muhammad tidak sekaya umat-umat dulu? Agar tidak terlalu berat hisabnya. Sebab nungaran harta halalna hisab, haramna azab. Konon kabarnya Nabi Allah Sulaiman, nabi paling kaya di kalangan para nabi, tertinggal masuk surga 500 tahun dibanding nabi-nabi yang lain karena hisab kekayaannya banyak. Termasuk nu bakal dihisab duit 50.000 sia di calon lurah kamari. Gedena 35.000, 50.000 nepi ka 100.000 eta teh bakal dihisab ku Allah Subhanahu wa taala. Wawanianan nyokot duit 50.000 meuli neraka. Ustad meureun teu kabagian mabokna mah. Arana ge ustad didatangan ku tim sukses ditawaran duit ustad nek teu hayang cai. Teu hayang. Ditawaran duit 500.000 cina aing mun 10 juta mah rada mikir yo. 500.000 urang 50.000, 35.000, 50.000 gedena 100.000 sudah berani. Masya Allah. Nges lamun kagok cina ustad mesti belikin bakso kamari. Lamun geus dibelikin bakso tinggal ngadoa ka Allah, Gusti eta duit kamari teh calon ulah jadi daging, jadi tahi.
Kunaon sebabna? Kullul lahmin nabata minal harami pannaru aula bihi. Setiap daging yang menjadi tinu haram maka neraka tempat kembalina. Reko kumahaan 50.000 lamun jadi daging dikerbekeun di neraka wanian urang. Cenah buku teu make duit mah eleh. Loba nu make duit eleh teh. Kumaha cenah usan geus kieu ulah dicokot. Heuh cenah usan moal 5 tahun deui mah kumat deui penyakitna ini. Tuh. Rek kumaha. Itu akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah. Itu akan diminta pertanggungjawaban. Sadarlah. Lurah ngaluarkeun duit tungtunakan begitu menang ge karang geus kaluar duit manehna kumangke tungtungna bakal mengembalikan modal. Kita tidak bisa menuntut karena suara kita sudah dibeli. Rek kumah nuntut cek lu aja geus nyakan duit na 50.000 geus nyakan duit na 100.000. Nah, nu rek bisa dituntut tentu dia akan mengembalikan modal. Kadang-kadang eta penyakit kumat deui. Rek dikumahakeun itu akan dipintakan hisab ku Allah. Naudzubillah summa naudzubillah, sadarlah. Kadang-kadang lurahna deui. Awas. Kita bikin oleh Allah tidak terlalu kaya agar mudah hisabnya. Cek ibu-ibu galak amat aing mah cenah kamari kagok. Udah diundang di cenah tau usah bodo amat diundang di los diundang di los. Akur gitu. Akur los juga mah. Nah, itu memang gitu. Kenapa Ustaz kudu bijakan? Saya takut nanti dituntut di hadapan Allah. Ente nyaho tapi tadi bejakeun. Qulil haqqa walau kana murran, katakan kebenaran walau terasa pahit. Sim kuring itu urusan urut jeung teu urusan hidayah, terserah ibu-ibu jeung bapak-bapak. Sim kuring mah hanya sekedar mengatakan bahwa katakan kebenaran walau terasa pahit. Tuh. Nu kaopat. Kenapa kita dibikin orang nu terakhir dibikin umat para nenek umurna ibu? Nabi bikin pendek rahasia bandingkan Nabi Allah Nuh alaihissalam 950 tahun usianya. Kabayang 850 tahun Nabi Allah. Nabi yang lain aya nu 300 tahun. Orang macet Rasul, umatku hanya akan kira-kira kebanyakan umatku 60 sampai 70 tahun. Jadi umat Rasul tuh kaprahna ibu kebiasaan cuma 60 di angka 60 sampai 70 tahun. Jadi lamun kuari umurna 68 tahun 11 bulan siap-siap. Bisi sabulan deui. Anu umurna 55 tahun. Awas hati-hati bisi 5 tahun deui. Cenah Ustaz, pan umur mah memang betul. Umur kematian tidak pernah mengenal usia. That skip no calendar. Kematian tidak pernah mengenal waktu. Betul. Tapi kan aya keterangan orang tuh lamun geus beruban itu dideleukeun ku malaikat Ijrail ibu. Aya beruban di aya. Awas kau dengan Ijrail. Bahkan katanya sudah dikontrol terus ku Ijrail. Walaupun memang umur tidak usian kematian tidak ditentukan dengan usia. Bisa baik urusan umur mah. Sim kuring ngora paehna pandeuri ibu-ibu kolot ti heula paeh bisa. Atau sebaliknya, ibu-ibu kolot ti heula sim kuring ngora pandeuri bisa paeh. Nya sim kuring ngora paehna pandeuri, ibu kolot paehna teh heula bisa. Atau dibalik, ibu kolot teh heula sim kuring ngora pandeuri bisa. Nah, tetep bae. Usaha nu hayang pae ibu. Intina mah. Kematian itu doang seperti kelapa. Eta kelapa gambaran di umur. Yang tua mak ragag kan gitu. Anu kolot naragag, nu ngora naragag, cengkir naragag, umur tuh seperti itu. Jadi seperti pohon kelapa. Allah nyieun umat Rasul tidak terlalu panjang umurna agar kita tidak terlalu banyak dosa. Jadi para renek umurna supaya teu batin dosa. Jujur ibu hisab diri kita. Allah memberikan waktu 24 jam sehari semalam. 12 jam siang, 12 malam. Jujur kita, banyak amal, banyak dosa. Jujur jawab, banyak amal banyak dosa.
banyak dosa jangan raraku itu lah. Ari ngomong banyak dosa ditambah terus salaki dipolototan segala macam. Tuh, awas. Ternyata rahasianya kita diberikan umur pendek agar kita tidak terlalu banyak dosa. Anu kalimat kita dijadikan umat terakhir. Nah, ini umat terakhir kita. Apa tujuannya Allah mengeluarkan umat Muhammad jadi umat terakhir? Tapi jangan bersedih. Walaupun kita jadi umat terakhir, kita akan jadi umat pertama yang masuk surganya Allah. Kenapa Allah jadikan umat Muhammad sebagai umat yang terakhir? Jawabannya agar tidak terlalu lama di alam kubur. Ketika seseorang meninggal, masa Nabi Allah Isa ke masa Rasul kurang lebih 500 tahun. Ketika berarti orang yang mati di zaman Nabi Allah Isa sampai ke kuari 2000 tahun hampir. Dari masa Isa ke Rasul 500 tahun, sekarang sudah 1443 Hijriah. Berarti perkiraan lamun jalma nu maut di zaman Nabi Allah Isa sudah 2000 tahun di kuburna. Betul kubur akan indah dan sebentar lamun amal orang seueur. Ketika seseorang mati, orang kan kabeh bakal paeh. Perlu dia aparat, pejabat, rumahnya bertingkat, mobilnya mengkilat, duitnya berlipat, dijaga ku anjing galak. Malakal maut datang mendekat, nyawanya diangkat, dipandikan, disikat kuat-kuat agar hilang kotoran yang melekat. Dibungkus kain kafan, diikat erat-erat, disolatkan takbirnya 4, dibawa ke tanah wakaf, dimasukkan liang lahat. Ditutup bambu rapat-rapat, dimasukkan tanah, diinjak kuat-kuat, lalu didoakan selamat. Beramal banyak selamat, tak beramal banyak habislah kita disikat tamat. Apa ibu-ibu? Mual apa? 3 bulan menengapalkan di modal ceramah ya. Alhamdulillah pulang modal. Pulang modal itu. Sanajan 2 tahun kamari mah eta proyek kiai kaganggu. Gak ganggu kamar gara-gara corona proyek gak ganggu itu. Buat aing ngomong, Ustad maaf acara dibatalkan, tidak dapat izin dari kecamatan. Cek aing hop batalos ngan DP na ulah dicokot deui beak DP na mah. Pan gara-gara corona kaganggu proyekna. Dasar geus kaganggu proyek ku corona. Aya nu ngomong mulu dan ulah diayakeun we saya makin ngaganggu proyek. Akur. Untung gak usah tahun kamari teh boga cicilan mobil ngalamun aja tuh. Awas, ternyata kalau kita mati lamun orang bae diasupkeun ka jero kubur ibu hanya ada 2 kemungkinan. Raudhah min riyadil jannah au hufrah min hufarin niran. Sehingga kita kadang berdoa ketika ayat tahlilan, Allahumma ij'al qabrahu raudhatan min riyadil jannah wa la taj'al qabrahu hufrah min hufarin niran. Ya Allah, jadikan kuburannya seperti taman dari tamannya surga, dan jangan engkau jadikan kuburannya hufrah, jurang daripada jurang neraka. Orang masuk kubur hanya ada 2 kemungkinan, bisa jadi raudhah min riyadil jannah, bisa jadi hufrah min hufarin niran. Kalau kubur kita jadi raudhah min riyadil jannah, maka kubur akan terasa sebentar. Kita dimasukkan liang lahat. Datanglah 2 malaikat memberikan pertanyaan. Man rabbuka, siapa Tuhanmu? Wa man nabiyuka, siapa nabimu? Wa ma kiblatuka, apa kiblatmu? Wa ma imamuka, apa imammu? Wa ma ihwanuka, siapa saudaramu? Maka ketika kita bisa jawab Allahu Rabbi, Allah adalah Tuhanku, Muhammad Nabi Muhammad adalah nabiku, wal Qur'anu imami, Quran adalah imamku, Ka'bah adalah kiblatu, muslimin muslimat adalah saudaraku. Maka cek malaikat, num kanaumatal arus, tidurlah engkau seperti tidurnya pengantin, maka kubur akan terasa sebentar. Kebayang sih kumasih ngeunahna pengantin baru? Pengantin baru teh akan terasa sebentar. Lamun dibayang mantak eta kuari ge sok loba hayang jadi pengantin baru bae teh loba. Karena indah, enak. Tidak terasa nyaho-nyaho dohor be subuh ge tinggalin. Tuh, karena indah. Bahkan ditambah ku Allah, amal baik kita akan Allah bikin jadi makhluk yang paling kita cintai dan akan menemani kita di alam kubur. Alangkah indah dan bahagianya hidup ditemani dengan yang dicintai. Kabayang kurang keur bobogohan baheula. Di anjangan kuat ngomong lagi bari ngomong doang nu yang
Kita sehidup semati, sebantal sekepala, seia sekata. Duang nulain mangontrak. Bari cicing di kandang mbek ge teu karasa bau. Heuh jadi bobogohan di kandang mbek, teu karasa bau. Sebab berarti cinta itu bau tai. Nyabutan jukut nyao-nyao kandang kotok batur bersih jukut aku ngobrol itu kudu dipika bogoh mah indah sebentar karena ditemani kudu dipika bogoh. Tapi sebaliknya ketika amal jelek yang banyak Allah akan bikin dia makhluk yang paling kita benci di alam dunia, maka kubur akan terasa menyiksa karena kita ditemani dengan makhluk yang paling kita benci. Kabayang lamun dianjangan kudu dipika bogoh mah Bu. Saya mabur baik. Tidak kira balik tenang manjang, buat itu bogoh, di kamar bayi nyumput baik. Jadi bogoh iyo akan terasa menyiksa waktu. Kubur nu jadi hufroh min hufari niron, beramal jelek maka kuburnya hanya jadi akan hufroh min hufari niron, maka kubur akan terasa lama dan melelahkan. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Teruskan ibu, teruskan. Kayak ngalut helan punya. Alhamdulillah. Maka caina cai herang. Ia berarti panitia tahu. Sebab kuari kalau malam nggak boleh terlalu makan yang manis-manis. Bisa menyebabkan gula darah. Jadi bagus panitia supaya ustadznya sehat diberi cai herang. Padahal ustadz gak boga gula darah teu naon. Tuh sehat ustadz mah. Lain hayang kopi, lain ngabejaan. Jangan dianggap serius, bercanda jangan dianggap serius. Jangan dianggap serius. Tuh awas, hati-hati. Maka beramallah ibu untuk di kubur kita. Sebab lamun kayak menemani orang amal baik dan amal jelek akan kita bawa semua. Kita pun hadir di pengajian ini salah satu bekal kita untuk beramal. Sajam ibu. Biasanya lamun leuwih ti sajam atuh lain deui urusanana. Lain sampai subuh. Geraba ibu diuk sampai subuh, ibu mau orang dia iya. Ayo sampai subuh. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita tadi sudah dibahas tentang kemuliaan kita. Tapi yang paling terpenting dari semua itu mudah-mudahan kita mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Mengapa begitu pentingnya hidayah? Hidayah Al-Mustafa Syekh Mustafa Al-Marogi dina kitab Ngawarogi ngabahas tentang hidayah. Hidayah itu ada 5 ibu. Satu aya nu diarang hidayah ilhami, artinya alat menyerap pengetahuan yang Allah berikan tanpa melalui proses belajar. Aya. Bahkan ya hidayah ilhami diberikan termasuk ke binatang. Nu bahasa kerena dina binatang mah hidayah ilhami teh ngaran insting atau naluri. Anak kotok anak kan dicokot anak nyamber indung hidayah namina. Budak letik nu can nyaho kana can pernah dipagahan seuri jeung cerik secara otomatis ketika dia kesakitan dia akan menangis, ketika dia bahagia dia akan tertawa. Itu hidayah namanya. Diberikan ku Allah ti leutik. Nu kadua hidayah teh aya hidayah hawasi. Panca indera. Dalam diri manusia Allah telah berikan 5 alat untuk menyerap pengetahuan. Mana? Hiji Allah berikan mata. Masa Allah dari mata kita tahu pribadi seseorang. Dengan menatap matanya kita tahu orang tersebut nuker marah, nuker teler, nukurang sare deulekeun matana. Bahkan cinta pun bisa diketahui dari gerak mata. Ayat dalam peribahasa Arab nadrotun patabassamu, tatap matanya tuh. Lalu dia tersenyum. Pemuda lamun hayang nyaho bikang bogoh henteu deulekeun matana. Nadrotun patabassamu, lamun senyum 70% cinta sudah di tangan. Deulekeun heulan matana bogoh henteu na bikang.
Lamun ditatap matanya dia tersenyum, cinta sudah di tangan, 70% sudah ada harapan. Tapi lamun didelekeun matana molotot, ulah dideketan, nyepak alpatan kuda lumping bilang gitu mah. Itu matana. Taman matana tersenyum, waduh bikin janji summalikaun baru ketemuan rek di kamar nomor sabaraha. Lamun kamar nomor 12 di hadapan kawadanan. Kamar nomor 7 di hadapan polsek. Cina Ustaz nyawan da tuh pan sok kaulin ka alun-alun. Mata. Nu kadua Allah berikan pendengaran, tidak bisa dilihat mata tapi diketahui dengan pendengaran. Ibu nimu kaset sulit membedakan kaset naon judulan asupkeun ka DVD dulu mah terdengar suara merdu merayu cek urang alamat palsu Ayu Ting Ting, padahal Ayu Ting Ting teh kadeuleu teu naon. Kedengaran ku pendengaran. Nu katilu Allah berikan penciuman. Tidak bisa dilihat mata, tidak bisa didengar dengan pendengaran, tapi tahu kuka penciuman. Ibu ngaliwat ke imah tetangga, kata rajang kuangin, nembak kana irung cekurang tetangga kena goreng tarasi. Padahal teka delet teka denge. Oh, antik. Anu kaopat perasa lidah, tidak bisa dilihat mata, tidak bisa didengar dengan pendengaran, tidak bisa dicium dengan penciuman, tapi ketahuan ku lidah. Ibu rek nyeduhkeun kopi bapana masuk ke dapur, tiba-tiba listrik padam, sulit membedakan garam dan gula. Ibu asupkeun blok dibikeun ka salaki ohek-ohekan jurig cenah di dieu mah uyah. Teka deuleu teka denge tapi kanyahoan ku lidah ku perasa. Maka wajar pabi ai ala irabbikuma tukadziban, nikmat yang mana lagi yang kau akan dustakan. Anu kalimat Allah memberikan telapak tangan, masya Allah. Tidak bisa dilihat mata, tidak bisa didengar dengan pendengaran, tidak bisa dicium dengan penciuman, tidak bisa dirasa dengan lidah, tapi kanyahoan ku telapak tangan. Buktikan malam ini juga. Ibu-ibu sare jeung bapana di kamar pareuman listrikna kokod bapana nyahoon. Teu kudu make mata taleungeun bapana. Kenopna ieu mah cenah. Padahal matana matahan taleungeunna. Tapi nyaho taleungeun. Apalagi rahasia terbesar di telapak tangan. Masya Allah dibuktikan ku teknologi zaman sekarang. Rasul selalu memerintahkan, hei makanlah dengan tangan. Kenapa Rasul perintahkan makan dengan tangan? Barang siapa yang rajin makan dengan telapak tangan, insya Allah tidak akan terkena penyakit lambung, penyakit pencernaan. Apa rahasianya? Allah ciptakan di telapak tangan enzim yang ikut membantu proses pembusukan makanan. Contohnya Ustaz, ibu buka lauk sake kenceng, ulah disenokan, copot pulengan, hasup. Tuh, ternyata di tangan kanan ada enzim yang membantu proses pembusukan makanan. Artinya makanan disentuh ke tangan, kerja usus akan makin ringan karena makanan akan cepat busuk. Mantap melalui peringatan Maulid Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yuk kita teladani Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh telah ada pada diri Rasul uswah, contoh-contoh yang baik. Karena Rasul adalah uswah. Pedagang turutan Rasul, rumah tangga turutan Rasul. Tuh, Rasul menganjurkan makan dengan ini. Oh, ayo ngomong Ustaz jorok dahar jeung leungeunna. Jorok kumaha jorok teh lamun make leungeun batur. Aing jeung leungeun tarek dahar, jorok. Bahkan kita lamun dihitung-hitung antara tangan dan sendok jorok keneh make sendok. Perhatikan. Ketika terjadi satu kasus pembunuhan menggunakan pisau terbuat dari logam. Dibuang pisau 3 bulan terendam air, sidik jari akan selalu ada. Eta lamun terjadi kasus pembunuhan make pesona dialungkeun ka 3 bulan selalu ditayangan ke polisi karena sidik jari selalu menempel. Aya dina logam sidik jari. Berarti urang ngadahar baso urut congor batur aya bae. Oke. Tinggal lu jadi persoalan, hayang sehat dakan basona dikobok. Kan aing teh hayang ngobok baso. Panas. Sebab cek nu gigireun edan kurang setan sih. Dikobok gitu. Lu dikobok mah tuh panas. Datang hayang sehat kobok basona. Ibu-ibu aing mendingan nung daripada diaranan edan mengobokan baso. Tuh apa? Banyak cara makan Rasul. Garam. Rasul selalu menganjurkan makan tuh sebelum makan kau sentuh, kau cicipi garam. Sebelum makan dan sesudah makan. Sekarang dianggap kuno. Kabungkeun mah urang dalam rek dahar jeung sepuh dibere uyah, dipetel uyahna di lamor. Apa
Apa rahasianya? Ternyata orang yang sebelum memakan garam akan tertolak 70 penyakit. Dibuktikan ku teknologi. Ternyata garam tidak baik kalau dipanaskan. Garam kalau dipanaskan akan menjadi racun. Eta masak kurang salah, kudu nama garam itu di belakangan ulah dipanaskan. Lamun garam dipanaskan akan jadi racun. Ternyata agama lebih dulu. Garam teh di meja ayana. Tuh berarti kita makan pun belum seperti Rasul. Ari ngomong marajaban muluban tiap tahun ari dahar ge can bisa kitu. Komo kaditu nama kiih jeung sajabana mah. Kiihna ge punten di urang mah keneh nu kiih teh can gegeng kiih. Belum betul kiih kita, belum syar'i, belum sesuai tuntutan agama. Kiih teh kitu tak kadahna mata posisi kakina tah. Tuh, ieu dijinjit. Agak berat ke sebelah kiri. Kiih teh. Ieu kiih secara syar'i. Ibu-ibu sok kiki, mana orang keraknya orang lagi kuari. Kita. Begitu beres kencing, langsung cebok itu. Kumaha? Aya istibro dalam bahasa agama. Apa istibro? Tarik napas 3 kali. Sisa air kencing akan keluar. Selama ibu punya keluar, Ustaz lamun keur salat geus ki, lamun ruku sok ceret ki, insyaallah ku istibro. Tinggal kieu. Mantake lamun ngaliwat ka imah ustad dedeh ustad keuti eta moal ngan bibumu ulah gandeng teuing bisi diintip RT. Beres kitu isi bro, kencing langsung tidak. Aya proses ketiga urut. Punten, lalaki. Diurut diharap tiburi ka hareup. Agar hilang sisa-sisa air kencing dia. Oke gitu tuh. Bicara itu lah menurut nak harap kaburi mah urusan pemuda. Ulah cukup ke depan 3 kali. Layinan, lemah lembut, menghilangkan sisa air kencing. Timbul pertanyaan, ari cek ibu-ibu aing kumah ngurutna. Ibu-ibu mah lain diurut tekan kantong kemihnya. Tuh cara kencing benar. Insyaallah lamun geus kitu insyaallah. Tak urusan ki, ulah dianggap urusan letik. Rasul pernah satu ketika melewati pekuburan tiba-tiba berhenti mencucurkan air mata, menangis Rasul. Ditanya ku sahabat, kenapa engkau menangis ketika melewati pekuburan ini? Cek Rasul, 2 orang di alam kubur sedang disiksa Allah. Yang satu gara-gara mengadu domba, nu kedua gara-gara air kencing. Istajahu minal bauli fa inna amata adzabal qabri minhu. Beristinjalah ceboklah anjeun tina kencing, maka sesungguhnya kebanyakan manusia nu kuari di alam kubur disiksa gara-gara cai kiih. Kuari saudara-saudara orang nu kena babatang jadi bugang di alam kubur disiksa kebanyakan inna amata, kebanyakan gara-gara cai kiih. Masih salah dalam istinjanya. Punten aya keneh lalaki nu kiihna comotan teh. Nu ngisang kiih punten ieu mah keur ngaji. Cai nggak dikepel kieu. Oh gitu. Itu ayah belum betul. Kadang-kadang ngisang pemuda kadang-kadang pusing. Supir ban mobil apal kayak gitu bagi mah. Ngisang-ngisang aja tuh disiksa. Belum lagi menghadap haram, hukumnya menghadap ke barat dan ke timur, artinya ke kiblat dan ke membelakangi kiblat, ke utara dan ke selatan. Ibu kiih mah. Ibu-ibu bertanya, kumaha Ustaz ja kamar mandi nang geus kagok ka barat? Fuqaha punya pendapat, lamun dalam satu bangunan teu nanaon nu teu beunang yang hadap ka barat jeung ka timur di tempat terbuka keur ngojai di sisi laut, ulah kieu teh ulah ka barat. Tuh, hati-hati. Geus ngeunaheun ieu. Lamun ditanya jeung isuk cacahan, kiai ngomong kenal Ustaz di kampung sah ngomongkeun cai kiih. Ima ditanya nonganya naik keur penting kumaha pengajian rame, budur rame. Aing datang ke hayang kiih sesirian bae. Nu ditanyakeun ramen, aing belah ditu rame. Jadi itu mah tunduh aing kaduhung. Kaduhung ngomongna. Ceuk nu nanya, untung aing teu ka ditu. Goblok sia tah mah untung teu ngaji aing maneh. Tuh. Ngomongna untung aing teu ka ditu, di mana untungna jelema teu ngaji mah. Ngomong untung teu ngaji aing makarak mangli.
Nah, jamaah yang dimuliakan Allah, alhamdulillah malam ini kita bisa mengatakan berkat kerjasama. Iya kerjasama, mual berhasil ya lamun teu aya kerjasama mah tadi teh pemuda, kolot, tokoh masyarakat kerjasama akhirnya terselenggara acara ini. Silah, kadang gampang deui nama kayak bae diteruskeun atuh diondang deui atuh biar kabeh mah kayak teu ngondang deui saking nu kapihatur parantos hajam langkung simkuring ceramah anu saena hidayah Allah nu teu kahartosna tina kakurangan pangalaman simkuring subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka